Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca, ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Jurela cilung, wikalpa miheulaan majuna rajang dina kayaan lemor tacan ngagunakeun bedogna. Anu disorean dina cangkengna beulah kenca. Angin samuran panarajang wikalpa nebak kana badan anu jadi lawan. Wikalpa kawila nganggap enteng, manehna boga anggapan ku sakali narajang oge manggali tangtu bakal bisa dirubuhkeun. Tapi wikalpa jadi ngaranju kaget sabab manggali tetela mampu nyingkahan panarajang lawan. Kawila ngrikatna keran gerakanana. Hiuk, seruk, wuruk, wadau, gajleng plos. Panarajang wikalpa tekena kana sasaran. Wikalpa buguh we jadi panasaran. Ningali manggali geus pindah tempat. Harita wikalpa ngegentak luncat nyusul tepus ku panarajang susulan. Tapi seperti tadi di be, panarajang wikalpa tetela bisa disingkahan ku manggali dina gerakan anu leuwih rikat. Sawuk hiup. Gajleng plos. Wikalpa mancuh kentang tunganana bari merhatikeun anu jadi lawan bari harita wikalpa ngakerendang ngomong sorangan. Aram cana si gali sugan ai tetebuga kamampuan emosi lah si kurang ajar si jangkar kehede. Anu mampu nyinggahan panajang ai si kurang ajar kehede. Gerakanlah kabilang rikat oge si wawalak tiyo. Tapi asa piraku ai gak bisa modaran mangkelukawa si gali. Kedan haul aing jadi muridna Nyai Darawuni si pedang bayangan. Untuk bagu bungkulan jalma seperti Ki Padut mah yeuh. Manggali anu ngarasa percaya diri. Sabab geus bisa dua kali nyingkahan panarajang anu jadi lawan. Harita jadi gede hate neuteup ka wikalpa bari tos nyarita. Hai, aw, kenapa kalau menjadikan ngulang begitu, bro? Tanggal kelapa, kaget juga ya melihat kemampuanku. Emangnya gue ini cowok apaan sih? Dua kali menerajang ternyata tidak ada yang menangkan anggota badan aku ya. Hai, apakah pertarungan masih akan dilanjutkan, bro? Wikalpa ngabangun pasangan bari murareng ka manggali terus nyarita. Moncong anggap enteng ka aing sok kurang ajar. Goblok. Ieu tarung tacan nanaon sia. Aing masih kere tacan ngagunakeun jurus anu sebenerna sok kurang ajar. Geulah kumaha oge mane moal mampu ngelawan aing mah sagali. Ya. Apapun yang akan tangkal kalapa katakan. Hampir saja. Is okay, no problem. Ahai. Yang jelas, si Gali akan membela diri sekuat tenaga. Kalaupun menjadikan halus nangkarak di tempat ini, ya is okay, no problem. Yang namanya kematian mah bisa di mana saja, bro. Ahai. Jangankan bertarung. Sedang ngagereak liang ceri juga ari ngagereaknya make lingis mah bisa maeot, bro. Hai, wah, ngabodor sok blog terlucu sia ku aing ayeuna bakal dibuktikeun sagali rasakeun sia. Wikalpa harita miheulaan di majuna rajang. Gerakanana jadi lebih cepat jeung lebih kuat tenagana. Bisa kerasa ku manggali samaran angin panarajangna. Tapi manggali anu geus dibere kakuatan jeung kamampuan injeman ku si jari sakti, harita teu ngarasa bingung dina ngayonan anu jadi lawan. Harita manggali nyingkahan panarajang lawan, jingkrak kagigir anu saterusna malasna rajang kana jadi lawan. Hayuk hiuk pros.
Panarajang leungeun Katu Manggali rek ngahantem kana iga burung lawan. Orok aya harita wikal Pak Rikat ngabendung panarajangna. Hayuk kelukeus dari geug. Jari geug. Bantrokan dua leungeun ngajadikeun wikal Pak jeung Manggali tinggal hideug terus ngajari jeug menuka tukang. Wikalpa jadi beki panasaran, manehna rada kagetan oge. Sabab di luar dugaan tetela Manggali leungeun Manggali anu dipendung nganung kakuatan tanaga lapisan. Wikalpa mancukeun tangtunganana, bari ngawangun di pasangan harita Wikalpa langsung masak bedogna anu rubak jeung panjang. Seret, klap. Kemampuan ilmu silat maneh lumayan oge galih. Tapi perhatikan, perhatikan aina kumaleh sakurang ajar. Aing aina geus masak bedog ieu. Anu geus meunang baseuh ku getih anu jadi lawan. Ieu bedog lain bedog samarangan sia galih surali. Leuwih panjang jeung rubak tibatan bedog biasa deuleuh sia. Deuleuh bedog aing deuleuh sia. Urang teruskeun tarungna sia. Hasok, pesat siap bedog lagi. Manggali rada ngegetoh oge hatena. Ningali anu jadi lawan geus kabar bedogna bari ngawangun pasangan. Tapi Manggali nyobaan pikeun nenangkeun hatena. Harita Manggali terus mesat bedogna. Srog. Ngawangun pasangan. Nitip kanu jadi lawan terus nyarita. Oh, no. Hai, pertarungan ini ya menjadikan pada menggunakan pakaran juga nih. Ya bakal seru juga ini mah. Kalau mana bedog masing-masing akan beradu dan gak berlentang begini. Hai, ini sungguh pertarungan luar biasa. Ini sungguh pertarungan bukan kaulinan seperti anak kecil Wikal Pak. Ini pertarungan tingkat tinggi. Ya. Mane montong make jeung pura-pura wani sagali. Jung heuleuy sia teh teu lucu teu goblok sia teh. Deuleuh ieu bedog aing deuleuh. Pasina oge sentar sia nya. Pasti sentar lidah hate mah sia. Yah, bedog aing kawilang bayangan sagali. Geus loba anu jadi korban. Aya tiluan anu sapat beuheung ku ieu bedog sia. Sagedeung deui bisa wae beuheung maneh anu bakal sapat gali. Matak tong pura-pura. Heueuh sia teh. Ha, hate mah geus kutar kecil sia teh. Jangan menyingsianan begini tanggal kalapa. Apapun yang akan terjadi akan disinghareupan sama saya. Hai, kalaupun sampai bersimbah darah, tidak akan menjadikan masalah buat aku. Hidup dan mati bukan kepunyaan serangan. Tapi sudah barang tentu ada yang membogaannya. Wah, montol lo bang ngomong sia. Rasakeun sagali, rasakeun sagul ajar. Cerewat, cilung. Wikalpa harita miheulaan maju narajang bari metakeun bedogna. Manggali harita ngimbangan panarajang anu jadi lawan. Bedog Manggali dipake nakis bedog lawan. Bantrokan dua bedog dimulukeun sora anu ngabeulentrang. Sewuk hiuk-hiuk, hiuk terang. Bantrokna dua bedog ngajadikeun Manggali leungeun katuhuna jadi asa komper. Sedengkeun Wikalpa harita ngarangsek di kupanarajangna. Lumangsungna tarung antara Nyai Darahuni jeung Aki Koncleng alias Jari Sakti beuki tambah nari kana perhatian sakaligus ngagetkeun Nyai Darahuni si pedang bayangan. Sabab kacepetan gerak panarajangna masih tetap bisa diimbangan ku anu jadi lawan. Nyai Darahuni jadi panasaran harita ngagajeng luncat ka tukang. Saterusna mancu dina tangtunganana. Mesat pedangna anu ngadaprok dina tonggongna. Serepek. Kulap. Pedang geus aya dina cekelan leungeun katuhu Nyai Darahuni. Bari merhatikeun anu jadi lawan harita Nyai Darahuni terus carita. Kemampuan ilmu silat maneh lumayan oge Aki Koncleng.
Tapi kanggaranan kuring geus mesat ye pedang. Sakedeung di maneh bakal ngerasakeun akibat anu bakal kahandapan. Si Darawani mah disebut si pedang bayangan, mun teu boga kamampuan ulin pedang anu hebat. Sok gunakeun senjata maneh aki koncreng. Agi banjeung boga sanjata, Nyai Agi wae. Anu jelas sanjati aki mah ieu we, yeuh sapasang leungeun jeung sapasang suku. Aduh, geus galah jeung batuk. Ah. Jeung batuk teh. Sok berat-berat mah ieu bujul deh. Alah. Sok janajan bejeung batuk ge wanieun kene. Lah aki ngayonan ulin pedang, jeuni. Alah. Ningali kulilap nama eta pedang teh memang seukeut nyai. Gaduka teuing bisa kena moal kana anggota badan aki. Ya lagi ge mung ari kudu nepikeun ka beulang ku sabetan pedang wae nyai ah. Kurang ajar. Maneh kalahkan nantang, tadah sia pada rajang aing. Jurewa cilung. Nyai Darawani si pedang bayangan miheulaan majuna rajang metakeun pedangna. Aki koncreng alias si jari sakti geus taya pilihan sejen pikeun ngimbangan panarajang anu jadi lawan. Kapaksa kudu ngagunakeun jurus pedang tanpa wujud. Bari nyingkahan sabetan pedang. Pedang lawan harita aki koncreng malasna rajang. Siut, syer, wush. Angin samaran pedang tanpa wujud hari tengarah kana cangkeng lawan. Nyai Darawani ngaranjung kaget. Puguh rek henteu kagetan kumaha sabab aki koncreng ngagunakeun jurus pedang tanpa wujud. Angin samaran pedang tanpa wujud hari tadi takis ku pedangna Nyai Darawani. Siut, serrrr, hush, hiuk, kulap, terang. Bari mancu kentang tunganana. Harita Nyai Darawani netep seket kaki koncreng baitus nyarita. Sama sabadan aki koncreng? Aneh. Bet moga kamampuan ngagunakeun jurus pedang tanpa wujud geningan. Aya hubungan naon mah jeung si jari sakti, ha? Ya buguh we, aduh aki ge bisa karena jurus pedang tanpa wujud mah nyai. Aduh lari gudut terus serang maban si jari sakti di sana karena jurus pedang pantan pedang tanpa wujud teh ku agi dilatih lah nyai bisi hayang nyaho mah. Da malih lama saukur boga catatan rahasia nawungkul nyai. Ari aki mah bisa bari jeung prakna ngalalapkeun naon anu aya dina catetan rahasia teh nyai. Aduh lain geus golong batuk batuk tah kitu nyai. Maneh teu kudu ngabohong jeung ngarekat carita sakarupa aki koncreng. Gerakan anu dilakukeun jelas persis saperti gerakan si jari sakti. Wah, Bu, Andika geus nyambat jadi aki-aki jadi sakti. Si jari sakti geus teu make di sora aki koncreng, langsung nyarita ku sorana asli. Bener. Kuring memang nyamar jadi aki koncreng di Darawani. Satadina mah kuring moal rek buka diri. Ngajelaskeun naon anu sabenerna. Malah catetan rahasia jurus pedang tanpa wujud ge bakal dibikin asal memang bener anikan tidak dibebaskin. Tapi Andika nyata kalahkah? Kalahkah licik geningan? Dan saukur mentingkin diri sorangan? Nyai Darawani langsung ngawangun pasangan balik terus nyarita deui. Tarung di antara urang. Kacan aya kapastian saha anu leuwih unggul jadi sakti. Anu matak ayeuna urang buktikeun saha anu bakal kasore rejajaten di antara urang duaan. Anu jelas rahasia catatan jurus pedang tanpa wujud tetap kudu bisa kapimiri kudu dikula. Ya mudah-mudahan eta karep jeung kahayang teu bisa jadi kenyataan.
Anu jelas kukuring mal bisa dibikin eta catatan rahasia. Sabab anjeun rek ngagunakeun cara anu licik dan saukur merdaya hayang untung sorangan. Geus teu kudu baca carita Dewi Sakti. Tadah ya panerjang kula. Curela cilung. Nyai Darabuni harita miheulaan majuna rajang. Nyai Darabuni da puguhkung singalaman ijen jajaten jeung si Dewi Sakti. Teu matak aneh mun dina ngalakukeun panerajangna henteu ngan saukur ngandalkeun kamampuan ulin pedangna. Tapi bari dibarengan ku ngagunakeun senjata rahasia mutiara racun. Moka hamun seug balangah saeutik we. Si Dewi Sakti tangtu bakal kabeunangan ku eta senjata rahasia mutiara racun. Si Dewi Sakti ge sarua henteu ngan saukur ngagunakeun jurus pedang tanpa wujudna. Tapi dibarengan ku ngagunakeun ilmu pangenteng badan anu sapinuhna pikeun nimpengan panarajang anu jadi lawan. Sabetan jeung samerang pedang tanpa wujud Darawuni anu ngarah kana bagian anggota badan lawan kawilang cepetna keran. Mun seug lain si Dewi Sakti anu jadi lawanna bisa dipastikeun kakare ku sababaraha jurus ge tangtu geus kadese. Syauk hiuk kulap siut serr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 
pasukan pedang Nyi Darawuni jeung angin samberang tanpa wujud, harita nimulkeun sora anu ngaprentrang. Syuk, syut, ser. Tilu senjata rahasia mutiara racun ting sariut. Ting surubuk karah kana anggota badan si Jari Sakti. Curewat, cilung, kilup, plos, plos. Senjata rahasia tadi anu kena kana sasaran. Giliran si Jari Sakti anu malas panarajang kanu jadi lawan. Siut ser wush. Siut ser wush. Tilu kali angin samerang jurus pedang tanpa wujud ngarah kana anggota badan lawan. Nyai Darawuni rikat harita ngagerakeun pedang nengah pendung tilu angin samerang pedang tanpa wujud anu datang. Hayu kelap tang tang tang. Tilu angin samberan pedang tanpa wujud bisa dibenungku Nyai Darawuni. Beuki tambah panasaran pikeun Nyai Darawuni, sabab anu jadi lawan masih tetap mampu nimbangan kana panarajangna. Sedengkeun Manggali anu ngayunan wikal pada puguhan saukur ngandalkeun kemampuan jeung kekuatan injeman. Teu matak aneh mun mimiti karasa atawa kadeseh ku anu jadi lawan. Wikalpa dina ngalakukeun panarajang na henteu merereng hapan kanu jadi lawan. Terus-terusan ngarangsak sabetan ku sameran bedogna anu rubak jeung panjang nimbulkeun angin sameran anu nebak kuat kana badan lawan. Manggali upaya sakuatan naga nyingkahan jeung ngabandung sabetan jeung sameran bedog lawan. Sawuhyuk, kulap, hayuk, tang, hayuk, tang. Sababara kali pantrok dua bedog nimulkeun sora anu ngabelentrang. Dina satiap bantrokan pakarang bisa karasa ku Manggali. Leungeun katuhuna anu nyekelan bedog jadi karasa komper. Sabetan jeung samaran bedog wikalpa bisa dibendung ku Manggali. Tapi tajongan suku katuhu wikalpa ngahantem kana iga burungna Manggali. Geus henteu sempat disingkahan. Heuk cedak. Des. Aduh, iga burungku. Kena, kena. Luh, kena anjir. Kena anjir. Manggali ngageronahan ka nyeri bari ngadalik deug munur ka tukang. Bari jeung sumengir nahankan nyari harita Manggali mancuh kentang tunganana. Wikalpa bari merhatikeun kanu jadi lawan harita nyarita di barung jeung seuri bangun anu suka. Kalah kumaha oge, mana mau bisa menang lawan aing mah segali surali. Moas ajir. Lebihkeun ka jengkir kitu. Ah, masih kada untung sia. Eta tulang iga
Ah, itu rempah oge sia. Kakar kega burung tak. Sagedeung lima beuheung malih lu bakal ngagelenceng di sabet ku bodog aing sia ye, bodog aing siwi kalba. Karasa ku cucuk sia. Manggali sana jalina hati emah mimiti ka enteupan ku perasaan sabil. Tapi harita nyobaan tetep teu ngatarakeun maneh anu sentar hate. Jangan dulu atuh Kalpa. Emang gua ini cebok apaan sih? Sekalipun iga burung sudah kebenangan sama tajongan di situ. Nyari anjing. Tidak akan menjadikan aku gentar. Terima ya memang aja untuk memberi hati kepada lawan begitu. Acting. Tapi nyari anjing. Jadi pertolongan ini ya bisa dilanjutkan lagi Kalpa. Si kurang ajar nangdang. Si kurang ajar nangdang. Si kurang ajar. Pura-pura anu tenang sagali aing gila ngarasakeun anjir. Dijajal hate mah geus ka enteupan. Pura sasabil sia. Geus ka ketegan sia kangaranan beuheung kagelenceng mah. Si kurang ajar jiga deueuh anjir. Mane geus mah bisa ngomong deui sagali. Hai. Di situ jangan dulu mengembar caitaan seperti itu Kalpa. Siapa dulu dong? Aku Gali Surali. Kena ku penarjang seitu mah cetek unan-unan. Tapi nyeri anjing. Mau sapat beuheung, mau ngagelenceng itu mah baru kayang. Hai. Dina kenyataan mah belum tentu akan menjadikan kenyataan. Tapi sesek oge kena dadanya. Sedang. Kalau kah nantang sia, ulah aja sia. Masa ke ulah aja. Jurela cilung Wikalpa maju dina rajang. Karapa yang gancang bisa ngerubuhkan anu jadi lawan, harita Wikalpa lebih ngaronjatkan daya panah rajang. Runtuyan panarajang Wikalpa meh teu bisa diimbangan ku Manggali. Sabetan jeung sameran bedog pasti bisa dipendung haritaku bedogna Manggali. Tapi gempuran dengan kenca Wikalpa anu ngandung kakuatan tanaga lapisan harita ngahantem kana dadana Manggali. Syawuk, hiuk hilap, hiuk kangkang, hiuk cebrot. Dada aku kebenangan lagi. Dada aku tenang, tenang. Nyeri anjing. Nyeri anjing. Manggali ngagerunahan ka nyeri bari badan ngajengkang ka tukang. Manggali geus teu bisa ngajaga kasaimbangan badana. Terus rubuh ngabebengkang maring lemah. Cungkang. Gedebut. Ningali anu jadi lawan geus rubuh ngabebengkang, harita Wikalpa ngalengak seuri. Ya cek aing geus naon Gali Surali, geus duheuh we sia goblok. Aing geus hade anjir. Kabuktiannya kelakan aing teh anjir lawan duana anjir. Kalau kau ge maneh mah bisa menang sagali ngomong ka wasnu heueuh kuat taon Gali ngajar. Caritan aing aya bakal dibuktikeun sia. Beung maneh sakedeung dibakal sapat ku sabetan bedog aing sagali. Manggali ngageter hatena. Bubuh jadi sentar hatena ingis Wikalpa bener-bener ngabinasakeun dirina. Harita Manggali nyobaan ngoneal hudang lalaunan. Tapi dadana anu kabeunangan ku panarajang lawan karasa nyeri ujung eungap. Mehe singamekan. Antukna Manggali harita ngakoler deui bari ngakeun ngomong sorangan. Aduh. Aw. Menjadikan lawan nyangka ye mah duh. Nasib diri kadar awak aku.
akan mengalami kabas begini. Nasrib, Nasrib. Au. Beuheung akan menggelenceng. Aduh. Ya Allah. Berikan aku kekuatan, ya Allah. Allah, lindungilah hambamu ini di sisa waktu. Abdi teh ingin nebus dosa dan kesalahan dina waktu anu katukang-tukang. Au. Hai. Masa ia harus menjadikan ajal ku cara seperti ini? Jangan, ya Allah. Jangan. Saya pang masih pengen panjang umur. Padahal geus teu bisa godang hudang sagali. Hah? Ripohnya cek aing geus lawan ajil tong polondong sagaluk teh. Anu batak meuling sakalian modar sia ayeuna mah. Hah? Modar sia baik. Jangan. Ya Allah, lindungilah aku. Wekal pageus sakacara tuncat karep nyabetkeun bedogna kana lebah beuheungna Manggali anu ngagoler dina luhur lemah. Tapi gerakan Wikalpa jadi kaneg. Waktu kadengin Nyai Darawuni anu jadi guruna, nyarita semua anu ngekerok ditujukan ke dirina. Hei, Kalpa, terus antepkan sekali, mah. Lebih hari bantuan, kula aja pikir ngabinasakan isi jari sakti. Anu geus nyamar jadi si Aki Konceng. Hasok aja, Kalpa. Urang kudu sagancang lah bisa ngabinasakan si jari sakti. Wikalpa geus teu loba dicarita hari tengah cerat luncat, muru kalabah guruna. Harita Wikalpa nangtung digigireun Nyai Darawuni anu jadi guruna bari tos nyarita. Jadi ieu si Aki Konceng teh si jari sakti anu nyamar jadi aki-aki Nyai, Nyai Guru. Bener Kalpa. Anu matak terus ke sumangsung sababaraha jurus. Kula masih tacan bisa ngarubukeun anu jadi lawan. Kitu nate sabab bisa jadi sakti ngagunakeun jurus pedang tanpa wujudna. Tapi ku cara urang maju babarengan ngahurup kasih jari sakti, kula boga keyakinan si jari sakti bakal bisa diukuran ajeng pangartina. Wikalpa neutip sakeut ka si jari sakti bari tos nyarita. Perhatikeun ku ilaing jari sakti. Ayeuna sikali geus rubuh teu bisa ngoreah hudang sia. Sagedeung de giliran ilaing anu bakal roboh sakumaha hebatna jurus pedang tanpa wujud. Mangsa ngayunan dewek anu maju babarengan. Ilaing moal mampu ngimbanganana jari sakti. Si jari sakti rada ngarahuh oge. Memang kabilang berat mun kudu ngayunan dua lawan sakaligus. Nyata Nyai Darawuni jeung Wikalpa. Mangrupa guru jeung murid anu pada mibanda kamampuan ilmu silat anu sarua. Tapi si jari sakti memang geus teu boga pilihan sejen kajabati kudu ngayonan dua urang lawan sakaligus. Urang teruskeun ieu tarung jari sakti. Kula bakal maju babarengan jeung si Kalpa murid kula. Mun andika hayang salamet, kencang pikeun ka kula catetan rahasia jurus pedang tanpa wujud. Andika bisa irit bebas si dieu. Ngan Alikanti pamajikan Andika mah. Moal, moal waka bisa dibebaskan jari sakti. Moal, sakumaha uge. Si jari sakti ngabagikeun panitipna ka dua urang lawana dina sikepna anu tanes terus cerita. Keur kuring moal make rekreasi kupati. Rempan ku acal Nyai Darawuni. Kangaranan anu jadi pamajikan teu dibebaskeun pikeun dari kuring leuwih hade ajaling pati. Sikep jeung caitan Andika geus mangrupa gambaran ti calma anu licik. Jadi geus saya pilihan pikeun dari kuring kajabati kudu ngalu jiwa. Ha, lemun kitu mah jadi sakti. Jawaban ti Andika mangrupa gambaran kasadian Andika. Pikeun mungkas kahirupan dia patempatan urang mimitian jadi sakti. Hiya! Jurela cilung cilung. Harita silih susul Nyai Darawuni jeung Wikalpa pada maju narajang. Ginangayunan dua urang lawan sakaligus seperti kitu. Tangtu we si jalik sakti kudu ngurasa kabeh kamampuan dirina. Sabab lain bae panarajang Nyai Darawuni nu ngagunakeun pedang jeung senjata rahasiana,
tapi panarajang wikalpa anu ngagunakeun bedog panjang jeung rubak mangrupa panarajang anu kabilang ngabayakeun pikeun anu jadi lawak. Mun seg ilmu pangenting badan sejari sakti teu mampu ngimbangan kecepatan gerak panarajang na nyidara bunisi pedang bayangan. Bisa dipastikan sejari sakti bakal kawalahan. Sabab nyidara bunisi setiap panarajang na bisa disingkahan jeung dibendung ku angin semberan pedang tanpa wujud. Nyai Darawuni sok nyusul tepus. Naraja ngagunakeun senjata rahasia mutiara racun. Cing sariutna senjata rahasia merengan kana panarajang Nabi Kalpa. Sanggeusna bisa nyingkahan jeung ngabendung senjata rahasia jeung panarajang Nabi Kalpa ku angin samberan pedang tanpa wujudna. Harita datang di panarajangna Nyai Darawuni. Kitu jeung kitu we lumangsungna tarung dina waktu harita. Sabuk hiu kurila sabetan pedang tanpa wujud sabetan pedang nyidara buni ngarah kana beuheung cerera plos sabetan pedang teu kena kana sasaran siu wush si jari sakti malesna rajang tilu angin samberan pedang tanpa wujud cili susul ngarah kana anggota badan nyidara buni. Rikat nyidara buni metakeun pedangna, hiu krilap. Tang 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 tang. Cilu angin samberan tanpa pedang tanpa wujud dibendung ku pedangna nyidara buni. Ser. Seruk. Opat senjata rahasia mutiara racun. Cing sariat nyurubuk ngarah kana anggota badan si dari sakti. Disusul ku panarajang sabetan pedogna wikalpa. Dua senjata rahasia mutiara racun bisa disingkahan. Dua jadi takis ku angin semberan pedang tanpa wujud. Seut. Ser. Hus. Ting ting ting. Datang panarajang wikalpa. Gancang si dari sakti ngacurirat. Nyingkahan panarajang wikalpa. Bayi nakis pedog lawan ku angin semberan pedang tanpa wujud. Sabab harita keneh. Waktu senaseh.